mapag calon pengantin pamaget di kawitan. Bismillahirrahmanirrahim saruni rohim. Bismillahirrahmanirrahim Nirrahman saruni rohim. Nedah pangjiat pangraksa kabdi abdi sadaya sejak mapang pangantenan mugia berkah salamun. Sama singnya ka ibu Rama ngatuanan penambah abdama dang tuna hirup sugema panutan urang sadaya dang tulah rek jaya sadaya sing percaya ka Allah Gusti Nu mulia budaya sesana sanes lumayan pokoknya go hiburan ngawujudkeun persatuan ngabulek kesenian ulah ukur reresepan pokoknya go hiburan ngarakeun duduluran situ milari cai nu heran yuk batur urang bersatu ngawujudkeun persatuan saninten buah saninten di sana kaparapatan hapunten abdi hapun pilih aya kalepatan gebur payung kagungan nu agung tamu nu sumping diaping ku ibu Rama ibu teh tunggu rahayu rading nyebab kangka darajat anu hirup hirup diaping ku Gusti Gusti Nu Maha Wani di payungan payung tangtung di tetesan mas payung teh panggugah rasa bagja pagedaran pamapah bagja bahagia sumpi
Gandeng gendang siangeun jeung barang pak bae. Wilujeng enjing kasadayana rombongan calon panganten pameget dulu itu katingali ngalit ngengkeuy ngabandalit ngepan gambat nyatang pinang kairing ku kabingahan ti sadayana. Good morning. Uluh bingah amarwata suta bingah ka giri-giri. Urang papagkeun nya tutunya geuningan calon panganten pameget parantos aya sakedap deui urang dipapagkeun ku Ibu Rama calon pengantin istri teu geuningan tos sayogi sadayana nya tos samakta meuni garulis karasep yo urang papagkeun nanging sateu acana urang sanduk-sanduk papalaku bilih aya mau ngamuk gajah meta jurig nyiliwuri setan marakayangan urang sing larkeun heula ya di jurig nyiliwuri anu datang nati belah kaler anu kabeugina pais lauk jeler. Bismillahirrohmanirrohim nyingkah sing jauh. Bismillahirrohmanirrohim. Geuningan jurig nanya lalumpatan uluh siunun ku aki ayeuna jurig anu ti belah wetan anu kabeukina pais ketan nyingkah sing jauh. Bismillahirrohmanirrohim. Tuhnya muga janten kasalamatan kanggo sadayana ayeuna jurig anu ti belah mana nu acan teh ti belah kidul anu kabeukina pais bakatul nyingkah sing jauh. Bismillahirrohmanirrohim. Nu ti mana nu acan noy ti belah kalereng geus ti belah kulon ku belah kulon nu acannya ayeuna urang sing larkeun jurig anu ti belah kulon anu kabeukina ke heula aya nu nyawer heula. Sok nu nyawer ka dieu udah aki teh butuh jang ongkos ojek ai balik ka gandu. Yo ayeuna jurig ti belah kulon anu kabeukina pais bunglon nyingkah sing jauh. Bismillahirrohmanirrohim. Aduh aki datang ka Tito Tolonjong maklum geus kolot loba leuleus kana tuur leuleus sagala rupa tapi ari hirup mah sumanget wae. Yo ayeuna urang papageun gurelis Nyi putri-putri Nyi Endang-endang Purbasari Purba Endah Purba Leuwih Purba Leunyi Purba Leunyi bajalan tol. Yo urang papageun itu nu kasep ngalempereng koneng yo kadia badaya.
nu dianti-anti nyumponan jangan si pasini ditabur kembang melati wangi kembar mawarasari nu sengit kanggo salira tiap diabdi sadaya bahala nilingkum ayana juluk-juluk jangkung bahala nilingkum ayana kabalay nyuancung ditabur kembang melati sengit kasatu bari nu sengit kanggo salira di abdi sadaya ditabur kembang melati sengitna kasatu beri nu sengit kanggo salira di abdi sadaya anak ngejimat awaki nulari dianti-anti kalungkeun malaikat dede siloka talining ati nulami mangkakna rasa nyambung nalelembutan kiwari geus tolak badru alaina min sariasin wadah wajib syukru alaina badaa lilahida tolak badru alaina min sariasin wadah Ola badru alaina min sarisi wadah Gusti Gopuru Rohim mungka Gusti Abdi Sumara mungka Gusti Abdi Nyalindung masrahkeun badan sakucur ngedahampura tina segala dosa Gusti tampi bakti abdi mugi Gusti tebikeun tina balai tiba godu setan niroji amin ya robbal alamin amin ya robbal alamin
abdi sumera muka Gusti abdi nyarindu masrahkeun badana sakujur rada hampura tina segala dosa Gusti. Bakti abdi Gusti tebikeun tina balai dipanggoda setan niroja. Amin ya robbal alamin. Amin ya robbal alamin. Amin ya robbal alamin. Hey! Hop! Au! Yey! Oh! Rengse upacara karesmen mapag calon pengantin pamangget salajengna acara disanggakeun ka panitia. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.